Hai, selamat sore semuanya guys. Jangan lupa di subrek ya channel kami. Biar seru, biar seserian gitu ya. Pokoknya mah dijamin ngikut beuteung. Subrek, subscribe. Subrek, subrek. Teuing subrek teuing naon. Maaf ya, eta abdi ada ponok kurang dibedol maklum. Ngeplengoh. Jadi karena membawa karena iya status. Ayeuna mah tong ngomong juat hirup mah. Mun udah heula nu aya, nu euweuh teangan. Wajib sekopek penumpang tarik. Eh, jangan kikituan weh. Tadi apa? Apa bagi bar ka sorot beungeutnya? Udah udah masih bisa. Beungeutnya mah ka sorot. Eta mata aing para mayu dia lipak milu teh ieu atuh balik. Can tadi iraha isuk ka cai. Oh, pangku. Tuh tuh aya bingung tuh. Atuh aya tong cicing bae. Heeh, konten ek diganti cenah barudak. Jadi naon kontenna? Da berhubung cenah film teu laku-laku nu nonton lagi kan saeutik. Jadi kudu kumaha? Ganti ayeuna mah cenah nu nyaan sugan rada alus. Nu nyaan kumaha? Maksudnya rada rada Nu real, hot nu gitu. real lah. Nu real. Oh, jadi euweuh settingan itu ya pokokna mah langsung. Siap. Tong. Apa adanya. Heeh. Kameramen aja kan ka dieu atuh. Eh kumaha ya? Kayak itu kumaha? Pas saudara. Ih, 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 itu kumaha? Iya, iya, maksudnya. Maksudna meureun kayak gede pilihan video. Kayak maksudnya kieu alurkeun heula. Ieu teh makanya maksudnya Bah, ayo cenah. Ayo tuh. Ayo Bah, nu Abah. Bukan cilok, Mas. Kan kitu barudak konten teh loba gangguan nyata. Baju dagang, tukang ojek. Lieur nyata lah. Kita kan emang geus we saya aya. Kita mah Iya, kaharep penting nama real oge jadi namanya lebih menarik lah pokoknya. Lebih sahdunya. Jadi kieu guys nya di nama. Ih, dia di waduh, waduh, waduh. Da aya we mah kudu ngudud, da laki sok diudud sok aku sia. Mana mana. Ah, kayak apa? Jadi gini guys nya kieu nya pokokna mah meureunan ieu teh kusabab nyeun film hararese meureunan beungeut teh kebeungeutan gitu. Aktingna Heeh, aktingna mah kebegug gitu kumaha deui da meureunan. Sabab meureunan YouTube teh teu laku tah nyeun film teh. Jadi kudu nyeun naon atuh. Teh carangnya nu hotnya, nu hot-hot mah ya Allah, meni langsung review na ge meni. Mendingan meledak. Endorse na ge ti ditu ti dieu lieun. Pokokna mah. Mah ya kudu turutan. Ih, si aing hayang. Nya udah oge setengan. Ieu teh sebenarnya namanya dina ada dina film mah ewok. Eh sebenarnya mah lanceuk itu mun kudu dibejaan. Da si ieu ge saha ieu teh? Lanceuknya. Lanceuk anak gua kata. Jadi promo aja kumaha. Wah, emangnya. Kalau ke mana we asupna bisi pajakeun itu si ewok jeung awewe kamari cenah. Asup ka mana we nya? Penting mah ngeunah. Tuh ini udah lieur euy. Saya si Cot, ya. Pulang gitu meureunan guys nya. Inti nama konten teh dirobah. Ya. Eh no. Robah heuh. Da jelema oge anu kudu loba dirobah, anu salah kudu dibenerkeun. Bener teu? Nu bener leuwih bener. Ah, ulah disalahkeun kan eta. Tuh bararea kudu teh. Ah, atuh sok ape-ape. Oh, hayu tuh. Gawe warung. Ayo, ayo, ayo. Balikan ya. Batang sekaligus. Balikan ya. Teu kudu balikan deui, da Kudu. hese dibalikan deui mah nu kieu mah geus we saya. Pokokna mah intina mah heuh kitulah diganti meureunan. Jadi ada perubahan pergantian ya guys. Jangan lupa pokoknya mah terus ikutilah banget-banget kami ya. Ah, pokoknya mah engke mah leuwih sahdu pokoknya mah. Mohon maaf ya bila ada kesalahan dan ada Kudu ucapan. minta hampura ke penonton anu setia no. Oh iya, hai penonton setia selingkuh tiada akhir. Hanya ya punten ya sekirang-kirangna. Pokoknya mah hampura, hampura semua. Ya, mun kesalahan naon maneh? Boga salah maksudna meureunnan oh cenah meureunnan oh. Anu resep pan aya jelema teh rupa-rupa anu resep kana film. Dengan jika nanti kalau pada mah nu hiji deui. Gak apa-apa yang izin makin izin gak apa-apa ya. Yang penting di mata Allah aku dicintai. Pokoknya mah ikuti we lah gitunya channel Balaka Cius. Jangan lupa Kedepannya pasti tuturkeun aing, tuturkeun aing. Oke. Ngomong kayak ulah. Oke. Terus atuh. Pokoknya mah aduh. Pokok Pokoknya mah. Pokoknya pokokna mah meureunnan neangan anu menariknya, yang anu menarik semenarik mungkin. Eh gitu inti nama meureunan main film teu kabeungetan iwal ti urang meureunan eta mah kabeungetan. Kumaha sih awe lah. Ayo boga adi teh dipikir-pikir mah rada gitu lah. Bahasa anu kasih apa? Oh, kameramen padahal mah nu ieu mah. Oh, Cai sangat nama. Lain cai mah kameramen ngajedog itu kan kamera. Heuh nya. Itu kan kameramen di dieu. Oh, salah teh hareupeun. Kamera kasorot saeutik. Ari ieu teh naon nya? Oh, udah deh tadi sapoe dikenyot dah kenyoteun. Tong dianggur. Naon dah dikabinkeun ieu. Lain guys. Di ieu mah di Balakacius mah korek kieu tah. Dua double. Berarti pamajikan? Oh, kade dua. Kemana? Tak. Jadi gini ya, kieu guys ya. Jadi ieu teh Balakacius teh cicaan komplit lah gitu nya. Kan nu hiji keur ngojek, kedua ngojek meureunnan. Eh, urang ngomong. Jadi ojek, jadi ojek. Ieu mah sawe nu ngabonceng bebas. Bebas. 300.000. Anjir. Bisi hayam. Terus. Ah gitu, pokoknya mah ieu tinggal duaan deui meureunnan. Duaan. Si Agen, Mbah Acuy jeung si Domel. Pokokna mah ke konten kaharepna pasti aya keseruan. Si Domel ka mana? Yang molor. Jakarta. Lain kuling ngadu. Jakarta. Jakarta. Tak. Ya usah soalnya. Biasa itu pangrong sok kieu. Oh, usaha kali. Si Areling si teh barudak teh keur ada. Kapok ieu can beres. Jadi lain. Ai, Atuh tutup. tiga kangen bet ai. Apa nama sok eta teh. Jadi Jangan bosan ikuti kami ya, jangan pernah bosan pokok namanya. Dijamin bakal jadi kulit beteng pokok namanya. Di kulit beteng, anu nyeri hate ge bisa seuserian jeung urang mah sok we komo geus jeung jelema nama eh paroja. Aya we. Pokoknya mah nanti dulu sebentar lagi ya, nyeri hulu ke betar pangari. Aduh aing geblek kuat ya Allah, maklumnya. Maklum lah. Geus ngora. Berada eta teh kolot. Ay, Allah aduh. Genderek naon. Oh, ampun. Tukang heureuy kalau tanya. Sarua tukang heureuy. Da meureunan sa kampung sebenarnya mah kampung Balakacius meureunnan kumaha kampung Balakacius. Awas, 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 awas guys, awas guys. Oh, nyai, nyai. Pokoknya lain dulu lain sekarang ya, bisa nah hulu bucat tatarang. Nah, tadi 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 tadi. Awas. Eh, deui. Jadi liar kok. Ele ele ku tukang rongsok ka bodor gitu. Lain. Lain tukang bos eta eta. Bos, bos gitu-gitu ge bos. Bos eta. Dari bos. Bos rojak. Wah, shit. Oh, uwa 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 dewek eta sok sia. Naon. Aku akhirnya bibi guys. Belah dia tuh belah dia. Wah, di review-review budaya, Wak. Oh, kema arek nge-review ieu bahan-bahan rongsok meureun nya. Oh. Apa? Pokoknya mah aya kejutan-kejutan eta mah Pokoknya lain film teh. Pokoknya video teh rupa-rupa lah. Tapi nyaan lain film real. Real. Real Pokokna mah real. kehidupan. No setting-setting. Bilih aya nu balik yang rongsok mangga hubungi Hari kami nya. ieu. Sia, sagala bang. Hah? Tadi on. Itu jalan jalan bagus jalan. Oh jalan. Apa itu? Oke, berarti bawang mata teh. Oh, Oh, boroma. arek ngambek. Boroma amok geus sakitu panjang lebar. Eta mah kameramen we, salah. Nu nana gitu. Duh, make ieu can aya endorse. Oh, sok pokokna mah anu arek nge-endorse sok pokokna ditarima. Cuman Islamna. Islam. Ah, Endorse. Endorse. Aing teh nyaho. Jadi pokokna mah menang duit lah. Da urang mah nyen. Lain urang bener teu nyaho endorse teh naon. Naon endorse? Oh, tuh. Kayak tuh dibantu guys. Aduh, sing karunya aja. Ibaratkan kerja sama pasang iklan. Sekarang jagamu aing mah meuli na. Bisi boga perusahaan sok saha we lah. Pokokna mah nu arek endorse. Mumpung can tenar gitu, geus tenar mah mahal meureunna. Teh kali kontraknya. Gitu meureunan kumaha aya deui teh tambahan. Ba cuy jacan ka dieu berarti nganteun lah ojek. Ba cuy padahal nu alewoh nama. Ba cuy nuju usaha heula. Aya rezeki. Senior. Senior Balakacius. Mana nama merangkap YouTuber ongko, musisi ongko, Goyang ongko. Ya goyang. Goyang. Pan jeung kecrek. Musisi kecrek, MC, terus naon meureun? Tukang ojek. Ojek, ojek pengkolan. Jadi meureunnan nga YouTube artis gitu-gitu oge tuh. Ulah salah eta Kang Kumis eta aduh. Si Agen meureunnan Agen kemana si Agen? Heeh, si Agen nuju heula eta. Keur parkiran heula. Parkiran. Minta doana meureunnan nya kasadayana kanggo nya mamahna Agen gitu. Oh, iya. Si Enggal damang. Diangkat panyawatna kos bihara-bihari deui nya. Masa ukur teh doa di tim kami nya. Mang Agen nya hampura nya Gusti. Sekarang abdi dia minta didoakan sing loba duit. Tahu deui aing. Gawe yang duit mah cenah, gawe. Gawe nya. Gawe, nu aya gawean. Jadi meureunnan sa si Domel meureunnan ayeuna teh keur usaha heula ka luar negeri meureunnan. Di Oh, ieu di PT Dukmensik. Dukmensik naon? Ngaduk. Semen jeung Sudah itu kekek. Besekan. Abdi dirinya aduh terus lami teu nikah-nikah ya Allah, geus arate ya. Promosi ongko ya. Lain itu terus karena can namina sadayana gitu. Nami-nami aslina gitu. Kan ari dina film mah yang ngaranna ge film meureun acting. Lagi luar. Nah, ieu Tah. Kameramen. Tim kameramen, kameramen. Keur tampan. Kameramen teh. Bawa ka bunuh diri. Budakan ya. Heeh. Budak gitu, budak. Kameramen teh ayeuna teh kira riweuh sebenarnya mah. Nungguan buyung. Nungguan buyung. Buyung budak. Budak ya geus keluar. Tak kedeung deui meureun eta doakeun kameramennya istrina sing lungsur langsar. Amin. Puasa sing kuatnya. Puasa sing kuat. Berapa bulan no pengalaman? Minimal 3 bulan sing kuat tah. Supaya sebulan rezeki. Hah? Atuh heueuh nya ah kayak bisi ieu. Karunya kayak hese deui. Arek dikeureuh teh ayeuna toh. Kayak Tos di aya gedang tuh. Pak Rojak, mangga beli bade ieu deui sok. Udah. Ayeuna mah kieu we nya meureunnan perkenalan meureunnan nya. Da meureunnan heeh, da meureun nya ti kamari teh geuningan asup teh saha wae geuningan kana channel urang teh. Itu channel Kampung Balaka Cilis teh. Pokona mah meureunan. Ngan nu utamana meureunan kitu nya. Kilo. Nu utama Kilo, ari kilo wah. Kang Iwan. Ah Iwan itu lanceuk nya bisa dipanggil Ewok meureunan. Ah, tapi ngaran asli mah Ridwan. Ngaran asli Ridwan. Malik Ridwan, ya Malik ya Ridwan. Jadi Malik kasih Ridwan. Oh, jangan lupa ya di follow Instagram saya Jenong Selengki, oke? Yang Facebooknya Jenong Selengki Peace, oke? Pokoknya mah sahdu we lah hayu. Iya abah rek. Oh, kala ya aki-aki aki-aki abah aing gua. Kade ta ieu ieu jeung ieu teh tah ka dieu teh pernah bibi. Bibi ka dieu teh tah ieu teh ewok jeung nu riak man ence teh. Bibi ka dieu teh. Berbi berbi. Bi atuh aing mie pincak di. Aduh, adan kumaha ya? Ya, adan. Tutupna ya. Itu nyata dari da berenang ieu mah tempat-tempat nu batur meureunan. Pokok namanya ieu mah nga YouTube apa di usaha. Pilih aya nu carong sok sok jangan lupa hubungi di itu ya. Kan sudah dikasih tahu tadi Facebookna sareng Instagramna nya Jenong Selengki Instagramna upami Facebook Jenong Selengki Peace mangga. Abi nampi naon wae oge sok rongsok naon ge nu penting mah rongsok. Ya, ya editor ya. Editor mangga kalebet. Editor merangkap iya ya. Merangkap. Merangkap tukang. Nah, IG-na naon Kampung Palaka Cisok terus naik video aya nya. Eh ya. Sakitu wae. Kayak tuh sama-sama kita pamitan. Pokokna mah kieu kamu pamitan ya. Tim utama ieu nya Mang Iwok. Ewok meureunnan panggilanna. Ya ieu pemeran ieu awewe kan Bantu eta nya. Penting datang di mana itu di. Pokoknya di mana we abi mah asup wae. Naon lagi asup. Pokokna mah 300 sapoe. Pokokna mah sabulan 30 poe ah. Ya jenong. Jenong nya jenong. Ya jenong Selengki nya, Selengki. Ya kameramen sa Ruslan Maulana meureun dipanggil Junen. Toto, Toto dipanggilnya biasanya dipanggil Toto. Ruslan, Ruslan Maulana. Ya bos rongsok gitu aja. Terus aya bos rongsok. Aya tiluan deui meureunan Bah Acuy nya, Mang Mansur teh Bah Acuy, panggil Bah Acuy. Terus Kang Agen. Jadi Domel. Domel teh saha? Dian. Si Dian. Urang nu perkenalkan. Sok atuh mangga Kang Cepot. Ya Kang Cek dipanggil Cek Cepoknya. Baik balik. Bareng Pak. Abi sorangan kecut, kecut. Cek, panggilan ting barudak nyebutan kecut nih, kacau kan banget. Tapi ngan asin, asin. Tutup wae teh kok. Tutup ke mana? Oh, ya sok atuh. Sok atuh. Ditutup, ku anjeun dibuka. Tutup dibuka, apa namanya nyanyi gak bisa. Sampai di sini dulu perkenalan kami-kami. Next, jumpa lagi, oke? Okay? See you tomorrow, oke? Okay? Sampai jumpa. Kumaha isukan pokona mah. Heeh, kumaha isukan we nya. Pokona mah hatur nuhun nyuhun hapunten nya. Pilih anu ayo anu pada resep di skip, anu resep mangga diteraskeun, oke. Mata. Balak Acius. Maju. Oh, wah, itu kan menang briefing kan tadi teh. Balik kan gue. Eh, itu tahu atuh. Hah? Heuh, balik aja. Arek mantap, arek maju itu. Maju ah, kudu maju panan. Maju panan. Maju kudu maju jelema oke. Teu maju mah teu ngeunah. Sok atuh kameramen di dia tuh. Oh, maju pun wae. Awewe awewe. Kampung Balakacius, kampung Balakacius ah. Kampung Balakacius. Eh, naon lah, pokokna mah lah. Sok lu. Kampung Balakacius. Maju.